Bismillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhallazina manuttaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun amma ba'du. Fa inna asdaqal hadisi kitabullah wa khairal hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kulla dolalatin finnar. Hadirin rahimakumullah, alhamdulillah pada hari ini Allah masih memberikan kita kenikmatan iman, Islam, sehat, dan yang juga kenikmatan yang tidak bisa kita pungkiri adalah kita ada di bulan Ramadan. Di dalam beberapa riwayat tentang keutamaan Ramadan, ada yang perlu kita teliti ulang. Yang saya maksud bukan hanya masalah kesohihannya, tetapi tentang maknanya. Sebagaimana dalam hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dalam hadis riwayat Imam Muslim nomor 2565, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, tuftahul abwabul jannati yaumal isnain wa yaumal khamis. Geningan surga, panto surga teh dibuka sanes wae dina sasih Ramadan. Ternyata dinten Senin dinten Kamis. Naon atuh kalangkungan Ramadan teh? Saya mencoba melihat dari sisi lain bahwa ketika ada sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa inna sauma wal qur'ana yasfi'ani. Ternyata yang bisa menjadi syafaat itu diantara yang disebutkan oleh Rasulullah yaitu Al-Quran dan saum. Teu disebatkeun zakatnya tak. Teu disebatkeun naon deui? Haji gitunya. Haji janten syafaat teu. Kunaon eta tiasa duanana kitu. Margi dinas pamariosan sapalih ulama hadis terutami anu nangtoskeun yen pahala sunnah janten ka etang wajib. Anu wajib janten sabaraha kali Pak? 70. Teras awalnya rahmah, maghfirah, dugi ka itkum minan nar. Itu menurut penelitian hadisnya tidak kuat, hadisun dhaif. Padahal urang teh miharep pisan dina sasi Ramadan seueur amal-amal nu dilipat gandakeun. Komo deui hadis anu netelakeun yen kulem pikeun nu saumah eta teh ibadah. Aduh resep we eta nya anu tukang peureumah gitu. Tuh cenah dina Ramadan mah peureum wae ibadah cenah. Seueuran we gitu ya. Naimus waimi ibadatun sumtuhu tasbihun wa amaluhu mudha'afun wa du'a'uhu mustajabun dan seterusnya. Hadisnya dhaif ya. Tapi bukan berarti ibadah saum itu tidur itu tidak ibadah. Da pikeun jalmi muslimah di antawis praktek amal eta teh pan sok aya nu namina istirahat Pak. Bahkan istirahat yang paling lama namina naon Pak? Ngantunkeun nya. Tidur masakan dapat mah beda lami. Yang paling lama itu yang istirahat yang lama itu adalah tidur. Walaupun tidur kita merasa itu paling lama, ternyata Rasulullah mengibaratkan seseorang ya ditambah dugi siang ka asar we cenah kita dibangkitkeun kan begitu ya. Nah, makanya kematian itu disodarakan dengan tidur tah gitu. Tapi nalika tidur, nalika kulam, urang mondok, Rasulullah SAW nganjurkeun sunnahna nyaeta aya doana. Bismikallahumma amut wa ahya saupamina nya aya 7 lafaz hadis mana wae eta mah. Nu penting mah ngadoa. Komo deui upami sateuacan kulam teh bapak sinareng ibu sareng jamaah kaum muslimin teu hilap sunah wudu.
Sanaos hukumna sunnah, Pak. Aya eta teh fadilah kautamiana. Guling gasahna, bulak-balik ka ditu ka dieuna. Kita dihampuntenkeun ku malaikat teh. Mudah-mudahan si fulan ada dalam ampunan Allah Subhanahu wa taala. Ayo urang kumaha Pak pamit kulum Pak? Mau dimandok? Sok hilap ngaduaan teu. Ulahnya banyak tong hilap ngaduaan lebar. Nah, artinya apa? Sesuatu yang biasanya diawali bismillah itu merupakan al-ibadatu. Numawi kapungkur Ustad Ikin Sodikin Allahu yarhamu ngawaningakeun tidur pun merupakan al-ibadatu. Tuh, tidur kayaknya ngan tidur nu kumaha heula. Ieu mah sasih Ramadan tos subuh kulem. Engke gugah-gugah teh nya caketan zuhur gitu nya. Teras kete tos zuhur teh kulem deui Pak, kiat mah saumna. Insyaallah kan pahala nu peureum gitu ya. Tapi kalau misalkan seseorang itu ala juhdihim, dia tidur, dia lelah karena hal yang hak, maka betul itu bernilai ibadah, Pak. Jeung anu pangsangsarana mah jalmi upami peureumna teh iraha waktosna atos nyaketan maghrib nembe peureum, Pak. Jam 5 atuh bayangkeun ya. Jam 5 dia tidur, bangun jam 5 pagi, 2 kecelakaan. Teu buka teu sahur. Nah, ini hati-hati nih. Baik, kita kembali lagi kepada tadi bahwa ternyata ada di dalam beberapa hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tentang saum, sebetulnya itu ada di hadis-hadis yang lain di selain Ramadan juga. Ya. Kalebet tata cara atau napi kaifiat salat 4-4-3. Ya. Fi Ramadan wala fi ghairihi. Berarti di luar Ramadan pun formasi 4-4-3 tiasa dianggo. Kata Nabi ayat sunnah, nah jelas nama gitu. Nu kadua Bapak Ibu, cenah bulan Ramadan teh ya dilipat gandakeun amal. Pertanyaan saya, apakah selain bulan Ramadan amal tidak dilipat gandakan? Banyak hadis umumnya Pak ya. Apalagi tentang surah Qomah Al-Baqarah 260 sampai 26 berapa Pak? Itu dilipat gandakan sampai 700 kali lipat ya. Kemudian yang lainnya juga sama. Apalagi kelebihan Ramadan. Kelebihan Ramadan itu katanya diampuni dosa. Pertanyaannya, apakah di luar Ramadan tidak diampuni dosa? Nah, ini yang perlu kita luruskan. Di dalam beberapa hadis Rasulullah memang disebutkan man soma Ramadana, man qoma Ramadana, man qoma Lailatul Qadri. Eta sadaya hadisna lapanna ayat 3. Salajengna sami imanan wahtisaban ya tah ujungna tungtungna teh gufirallahu mataqaddama min zanbi, diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Pertanyaannya, apakah seseorang yang ingin mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa taala dia merasa aman dari azab Allah ketika cukup melaksanakan yang 3 ini, Pak? Sampai sok aya patarosan cenah. Patarosana teh kumaha cenah aya jalmi saum tapi teu salat, eta teh aya keneh ya, Pak. Kalem we cenahnya, pokona mah mun saum urang teh diampuni dosa-dosa yang telah lalu, kalebet salat nu henteu teh gitu ya. Eta teh pemahaman keliru. Kita lihat di hadis yang lain yang ujungnya ghufira lahu ma taqaddama min zanbi. Ternyata selain saum pun upami ucapan amin imam bertepatan dengan aminnya malaikat, ucapan Robbana lakal hamdu nage sami sareng ucapan malaikat, eta ge ghufira lahu ma taqaddama min zanbi. Jadi anu yang diminta diampunkan itu yang bagaimana? Karena Rasulullah SAW menyebutkan orang yang rugi itu adalah dia mendapatkan Ramadan tapi tidak mendapatkan ampunan Allah. Jadi nu mana ieu teh begitu? Apakah seseorang itu ketika dia melakukan dosa tos we saum ieu sami sareng jalmi anu cenah ngarasa bebas keun we urang mah teu kudu puasa oge kunaon geus we aya urang merek buka keur batur da cek Nabi ieu mah saha-saha Pak saha-sahanya leres Pak manfaat toroso iman siapa yang memberi makan orang yang puasa pahalanya sama benten sama pahalanya mah. Itu sebabnya antara al-ajru dengan al-amalu itu berbeda.
Ada amal yang sama pahalanya itu bisa beda. Gumantung kana jalmina. Salat seseorang Pak, saur Nabi anu kenging 1/10, 1/8, 1/8 dugi setengahna. Salatna mah sami. Ada juga kata Nabi amalnya beda pahalana sami aya nu kitu. Bahkan sampai ada riwayat amal sedikit pahalanya besar. Jadi ketika Rasulullah SAW mengatakan yang paling celaka di antara yang diaminkan oleh beliau SAW beserta malaikat, yaitu orang mendapatkan Ramadan tetapi tidak mendapat ampunan Allah. Ini maksudnya apa? Maksudnya begitu luasnya di bulan Ramadan, karena apa? Ada dua hal tadi Pak. Al-Quran, sarang saum, dua-duana jantan syafaat. Al-Quran bagaimana seseorang ketika di bulan Ramadan? Bukankah malaikat menjadi malaikat yang dikatakan sebagian ulama malaikat termulia, malaikat Jibril? Naon tugasna Pak? Di antawisna nyandak Al-Quran. Manusia menjadi manusia termulia yaitu Nabi Muhammad SAW. Teras bulana sasihna sasih Ramadan. Unzila fihil Quran, menjadi bulan paling mulia. Kemudian nu kaopat naon? Wengina jantan wengi paling mulia, malam Lailatul Qadar. Tah ieu di antawisna yang satu sisi Al-Qur'an dan saum itu menjadi syafaat di antara penyebabnya. Kalau pada hari ini kaum muslimin keun atuh di luar Ramadan rada jarang meureun sok seueur alesannya. Da jalmi urang mah seueur alesan, Pak. Ari ngapalkeun lagu kacidana. Laras tuh, Pak. Tapi kita lihat Al-Quran ini wahyu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak mungkin sekarang anak-anak sedang gandrung lagu-lagu TikTok. Aya lagu naon namina teh? Naon ya? Anu permadani teh Pak. Buih jadi permadani. Lagu Malaysia. Saya bukan menyuruh kita menghafalkan lagu atau membahas hukum lagu, tidak. Cuma membandingkan. Lagu tersebut kalau dibacakan berkali-kali, dinten 5 kali sampai sareng salat, sok 3 bulan Bapak sareng Ibu bosen teu? Ima kinten-kinten we lah tong dipraktekkeun. Kinten-kinten bosen teu, Pak? Da atuh bosen, Pak. Kenapa? Karena itu perkataan manusia. Nu biasana sapali jalmi memandang indah. Tapi kalau Bapak dan Ibu, akang teteh baca Al-Ikhlas, surat Kulhu cenanya dugi ka taun ayeuna, dugi ka yuswa danget ayeuna, bosen teu baca Al-Ikhlas? Henteu nya. Malah makojo meureun ceuk malaikat eta mah teu bireuk deui si Bapak jeung si Ibu marek maca kulhu ya. Kenapa kita tidak ada merasa bosan? Karena itu adalah wahyu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak ieu ngabentenkeun teh Pak. Tong nyapirakeun, tong ngahina jalmi anu sari dinten sering maos Al-Ikhlas. Bisa jadi dia bukan tidak hafal surat lain. Ku cintana saur Nabi, Allah ge cinta ka anjeunna tuh. Nabi yang mengatakan, Pak. Jadi kalau ada seorang istri mengadu pada ustadz, pada kiai, kepada gurunya, bolehkah saya tidak berjamaah dengan suami dengan alasan suami suka baca Al-Ikhlas? Ini adalah alasan yang keliru. Kumaha cenah upami abdi berjamaah tapi benten jeung imamna, imam prak-prakana kieu abdi kitu. Selama itu masalah-masalah yang bisa ditoleransi, kita harus bisa mengerti. Tidak boleh jadi alasan tidak mau berjamaah. Apa dalilnya? Saur Nabi, upami imam leres kanggo saha? Imam sareng makmum. Tapi kalau imam salah, untuk siapa Pak? Makmum kecandakeun teu? Henteu. Ini menunjukkan dalil bahwa satu saat nanti kita pasti akan diimami seseorang nu urang teh kirang panuju, boh tina ngaos Qur'anna, boh tina kaifiatna. Tapi kalau itu merupakan rangkaian salat yang benar, paling tidak menurut dia, dan kita tahu bahwa ini adalah bab-bab ijtihad, tidak boleh jadi alasan orang tidak mau berjamaah. Ya, mudah-mudahan kahartos. Nah, itu kaiji Quran. Jadi pendidikan paling utama itu adalah Al-Quran. Setelah tauhid ya. Nabi mengatakan ajarkan Quran, baru setelah ini ajarkan tauhid, setelah itu sholat, zakat. Tentu di situ Al-Quran termasuk di dalamnya. Ayah sahabat anuku awasan Quran jantan lebet hidayah. Sahabat Bu. Di antawisna Umar bin Khattab radhiyallahu an. Saya agak ngeri juga kalau anak-anak kita sekarang percaya dengan beberapa
isu-isu dari Syiah. Umar bin Khattab teh jelema baheula teh bara gajul. Orang yang akhlaknya aja buruk, ayeuna we buat Islam dipuja-puja begitu. Eta teh kurang teh kadang-kadang sok dinyakeun. Baheula teh sok maehan budak awewena cenah. Lalu saya tanya begini, kalau Umar bin Khattab membunuh anak perempuannya, ayat teh kira-kira Rasulullah bakal jadi minantuna. Moal, Pak. Ada eta hafsu aya. Jadi tidak semua perilaku akhlak Arab dahulu itu buruk. Ada sahabat yang dari dulu tidak suka mabok, aya eta teh, Pak. Sampai ada seorang sahabat satu-satunya yang lahir di dalam Ka'bah. Saya teh, Pak, jenengan Bu. Sahabat Hakim bin Hizam kalau tidak salah radhiyallahu anhu ya. Jadi Al-Quran bisa merubah seseorang. Itu sebabnya Al-Quran menantang. Bukan berarti Al-Quran sombong, bukan. Tapi karena ini wahyu Allah, banyak orang yang ingin menandingi, banyak orang yang ingin menguji. Sok damel 10 surat, sok damel ayat. Wad'u suhada'akum min dunillah. Tapi tong minta tulung ke Allah, ya. Sok sadayana minta nyugun tulung ka saha? Rek kajin mangga, rek ka saha mangga. Ya. Bisa tidak Pak kita merubah? Tidak mungkin. Fa illam taf'alu walan taf'alu. Tidak mungkin. Yang ada apa? Al-Quran yang bisa merubah seseorang. Tadi seseorang bisa masuk ke dalam Islam. Seseorang yang hatinya keras menjadi lembut. Anu nyeri wawas ge Pak, Bu anu gandeng teh nyeri katanya. Kalaos teh. Tapi anu ngaos Quran mah sakinten teu ambek natenya. Gitu ya. Begitu. Baik, kita lanjutkan. Inna nahnu nazalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Tahiji. Itu yang harus kita syukuri, bahwa Al-Quran ini terjaga. Siapa yang menjaganya? Allah Subhanahu wa ta'ala. Piraku jalmi ayeuna Pak di Suriah, di Palestina, dia di mana we nuju dijajah gitu ku kaum kafir. Eta teh nyandak balad-balad urang, baraya urang upami nyandak Quran Pak boro-boro Pak, Bu. Di urang mah Al-Qur'ana aya tos nyampak kantun macana manihara rese. Nah, ini barangkali bedaan kita. Ya. Kemudian apa yang disebut menjaga di sini juga menjaga kita. Kalau kita menjaga Allah, Allah menjaga kita, termasuk batasan-batasannya yang ada dalam Al-Quran. Di dalam surat Al-Waqiah, surat ke-50 genap, ayat 77 dugi 82. Innal Qur'anu karimun fi kitabim maknun la yamassuhu ilal mutahharun. Al-Quran itu adalah mulia. Karena Al-Quran ini mulia, tong disamikeun upami aya nu ngaos Quran sareng anu maca dongeng, Pak, Bu. Kenapa hati kita tidak mendapatkan pahala, tidak mendapatkan nikmat? Urang harita meureun keur ngupingkeun Quran teh, ngupingkeun jalmina hilap. Eta teh wahyu Allah. Kalau sudah seperti itu, nu aya naon? Eta cenah jalmi imaman teu ngeunaheun. Eta anu maca Quran sagigireun manikal kagandengan. Tapi kalau dia bersyukur, ya Allah, yang dibaca adalah ayat-ayat-Mu ya Allah. Yang dibaca pernah keluar dari mulut orang yang paling mulia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ini yang dipertahankan para sahabat radhiyallahu anhum dengan jiwa dan harta mereka. Urang teh syukur, Pak. Ya. Baru siapapun yang bacanya kita teh regreg. Paling teu urang apal yen anu ngaos teh dulur urang begitu. Jadi kalau pada hari ini orang malu bawa Al-Qur'an. Ibu cenah naon eta ibu ngajijing Quran? Ah kalebetkeun deui we lah isin cenah, isin. Masa ada orang malu bawa Quran, Pak, Bu? Nya cenah nyanda Quran mah cenah pajarkeun teh can apal gitu ya. Da dulu zaman Nabi mah yang tidak bawa Quran itu yang hafal. Di urang mah sabalikna nya Pak nya. Nu mawa Quran cantang tu apal, nu teu mawa komo deui gitu ya. Nah, jangan sampai gitu ya. Baik. Kita lanjutkan. Ini fadilahnya banyak, saya singkatkan saja tentang Quran. Kemudian diantaranya Al-Quran itu merupakan dina Quran lah hijidenya surat Fatir ayat 28 30 sampai 30 merupakan tijarotan lan tabur, perniagaan yang tidak ada ruginya. Mau rugi ngaos Quran mah Pak. Ai rugi teh ieu teh ngicalana atawa napi ngaos Quran Pak, Bu. Karena begini, ada orang tuh cenanya mun naon wae jeung Quran mah cenah insyaallah moal rugi. Urang ge jualan Quran mah pasti berkah gitu ya. Hati-hati, yang menentukan berkah tidaknya itu bagaimana orang-orang yang mengisinya.
Tadi nu kadua nu jantan syafaat naon? Saum. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saumna sabaraha kali, Pak, Bu? Tos sabaraha tahun Nabi saum? Ti 2 Hijriah dugi ka wafatna kirang langkung sabaraha? Salapan ya. Kan 2 dugi 11, Pak. Ya. Salapan kali saum, salapan kali idlah misalkan ya. Ari urang ngalaman saum sareng Idul Fitri tos sabaraha kali? Katakanlah di Yuswa papalegnya di 15 tahun dugi ka ayeuna di etang we lah. Rata-rata langkung ti 20 tahun ya Pak ya. Sae mana saum urang sareng saum Nabi, Pak? Pak, saya mana, Pak? Teu aya nu langkung sae ibatan nu ngingingkeun anu numut tumurut kana pituduh Allah Subhanahu wa taala, ya. Bisa yang jelas kalau Nabi pasti baik karena dibimbing oleh wahyu. Nah, ini maksudnya apa? Dina Islam sanes saru amala tapi ahsanu amala. Sanes seueurna tapi leresna. Oleh sebab itu, nanti kalimat fa innahu li sesungguhnya saum itu untukku wa anna ajzibihi dan saya yang akan mengganjarnya. Iya sanes ngabandingkeun saum sareng ibadah nu sanes, Pak. Numutkeun abdi. Leres teu, Pak? Tinggal dina surat Al-An'am, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati kanggo saha, Pak? Sadayana oge lillah, Pak. Lillahi rabbil alamin. Tapi naon anu ngabentenkeunana? Tah, engke nu ngabentenkeun teh, Pak. Tidak boleh teriak, tidak boleh berperilaku jahiliyah, teu kenging rofas. Upami eta dijaga tah nu kieu anu aya peunteunna mah kitu maksudna teh, Pak. Ya. Begitu. Jadi bukan waduh cenah ieu mangabandingkeun saum sareng nu sanes. Da sadaya kanggo Allah Subhanahu wa taala. Walau taala a'lam. Tetapi di bulan Ramadan itu nanti paling tidak ada 11 amalan unggulan. Abdi kantos di dieu nyingket ku kecap silat di SPBU. Naon wae silat di SPBU teh, Pak? Esna sedekah wajib namina zakat, I'na iktikaf, ieu moal aya sanes bulan Ramadan mah. Elna Lailatul Qadar. Tah ieu sok janten ieu naon namina sok janten nu kedah diboro ku urang diantos-antos nya. Ana Al-Qur'an, T-na tarawih. Al-Qur'an selain Ramadan banyak pahalanya tapi ketika dibaca Ramadan Masya Allah. Nah urang miringan atuh dan Nabi ge dina sasi Ramadan teh kana Qur'an teh aduh ieu pisan nya seueur pisan dugi ka khotam 2 kali. Terus di SPBU D-na doa, I-na Idul Fitri, SPBU-na S-na sahur, P-na puasa, B-na buka, U-na umroh. Sewang-sewang tina amal eta masing-masing ngagaduhan adab sareng hukumna masing-masing, Pak. Ya. Jadi ini perlu perhatian. Begitu. Karena perlu perhatian berarti nanti ada keutamaannya. Ya. Aya nu disebut buka bersama. Buka bersama sunnah tidak, Pak? Sunnah itu buka bersama. Anu sunnah teh bersama atau buka na? Dua nana insya Allah jantan iyalah kasayannya. Baik. Nah, jadi itu yang pertama bahwa Al-Quran tidak akan menjadi perniagaan yang rugi. Kenapa disebut perniagaan? Karena ujung-ujung dari hamba itu pasti masalah untung dan rugi. Ainu kasawarga, ainu ka neraka. Tak itu diibaratkeun teh. Ya. Baik, yang berikutnya Pak dari Abdullah bin Mas'ud. Nah, ini seueur Pak Fadilah disingkatkeun wae perkawis sahuruf wae teh ngagaduhan hiji hasanah. Setiap kebaikan diganjar 10 kebaikan. Mung mahamkeun kalimat hasanah ieu kita harus hati-hati. Ya. Bapak dan Ibu kalau misalkan ada orang yang mengucapkan salam, berapa pahalanya Pak kalau assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lengkap tilu. Sabaraha cenah Pak, Bu? Kantos haos hadis eta Tirmizi 30 kebaikan. Upami kirang 20 kebaikan. Kalau assalamualaikum hungkul 10. Di urang sok aya jalmi nu nambihan. Cenah ieu mah supados afdoliyah, langkung afdol, langkung nyerep antep ditambihan ku basa Arab anu fasih, niat urang ka Allah Subhanahu wa taala, ieu teh kautamian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kenging teu jawabnya dengan tegas tidak boleh. Haram karena ini ibadah Rasul nyantoskeun.
Rasul mah antawis nabi sareng kalcap rasul oge sanes maknana hampir sami, di antawisna sami itu ku nabi dilereskeun sanes nabi cenah rasul kacapna teh kitu lah di antawisna nya. Sampai sebegitunya Pak, Bu. Ya. Jadi ini yang harus kita hati-hati di dalam bulan Ramadan. Jangan sampai kita menambah-nambah ibadah seolah-olah kita mengajarkan kepada Allah Subhanahu wa taala beginilah memahaminya. Iya ayat di surat Al-Hujurat ayat ke-16 mangga ditinggal. Surat Al-Hujurat ayat ke-16 ya. Itu berkaitan dengan orang-orang yang seolah-olah berani menambah-nambah sehingga ieu teh ku urang we nu kahartos malah. Eta assalamualaikum teh panya upami sae Bu, Kang teh. Assalamualaikum warahmatullahi tong ta'ala hungkul atuh. Sebatkeun asmaul husnana. Assalamualaikum warahmatullahi malikus asyakunon namina teh Azizul Jabbar gitu ya tapi sadaya apa Ar-Razzaq segala disebatan langkung afdol meureun Islam mah henteu kitu. Kadua aya jalmi alim ngecapkeun salam ngajawab salam alatan cenah da ieu teh alasan-alasan masing-masing. Ini hati-hati. Oleh sebab itu kata Nabi kalau kita lihat sunnah-sunnah mengucapkan salam itu walaupun sunnah menjawabnya apa Pak Bu? Wajib. Beda dengan masalah azan ya. Hari azan mah hukumnya sunnah wajib. Memandangkan azan. Kalau saya sih setuju dengan yang wajib walaupun memang ada yang mengatakan sunnah. Ya, wajib. Menjawabnya sunnah. Makanya di zaman Nabi ketika di zaman sahabat ada yang khutbah Jumat masih ada yang bicara, ada yang azan, ada yang bicara. Tapi ketika khotib naik mimbar, berhenti semuanya. Jadi tong disusulan. Asal apa percakapannya? Percakapan yang diridhoi Allah. Tah, aya nu ngucapkeun salam, assalamualaikum, teu dijawab bahaya eta teh. Apakah dia menyangka pada kita kafir atau tidak menyangka pada kita tidak usah jawab salam? Yang paling berbahaya kalau dia mengartikan hasanah yang disalam dengan hasanah pada ibadah lain. Saupamina, Pak, Bu. Sahawai anu maihan cak-cak sakali teunggel. Sabaraha kasayana Pak, Bu? Ayo mana ya hadisnya eta teh? 100 kebaikan, 100 hasanah Pak, Bu. Tuh nya. Ucapan salam mah jawab dengan 30 cenah. Seueur mana 30 jeung 100. Bae urang mah cenah moal jawab salam da kayak urang marek maihan cak-cak. Masa begitu memahami hadis teh ya? Parah ini berbahaya. Seperti itu. Jadi masing-masing digantung diposisikan pada masing-masing amal. Ada orang khutbah Jumat dengan khutbah biasa. Orang yang faham ilmunya, dia akan memanjangkan sholatnya, memendekkan khutbah. Anu dibandingkan khutbah sana sholat sanes. Kemungkinan kalau kita lihat ternyata zaman Nabi kan khutbah Jumat itu sholatnya apa yang dibaca Pak? Di antaranya tadi ya, Al-A'la, Al-Ghoshiyah, ada surat-surat yang lain yang dijelaskan dalam hadis. Ternyata maksudnya bukan begitu. Sampai nanti ada seorang istri Nabi mendengar dia memahami surat Qaf ketika sedang peristiwa Jumat. Jadi membandingkannya dengan apa ini? Harus apple to apple, jadi sebanding. Cenah ayah hadis, kalau berzinah dengan tetangga itu lebih berat, ada lebih baik daripada berzinah dengan selain tetangga, begitu. Apakah kalimat lebih baik ini berarti bahwa ada kebaikan dalam berzinah? Tidak. Ngan ari jeung tetangga mah teu leuwih cilaka deui atuh nu kuduna dijaga, dihormati, jol ieu diruksak begitu. Jadi ini yang perlu saya maksud, perlu hati-hatian memahami hadis-hadis tentang keutamaan Al-Qur'an dan saum yang ini akan menjadi syafaat bagi kita di hari kelak. Salajengna Pak, ieu mah di iwerahnya di rada di asal. Kan gini Pak, kalimat tadi bahwa seseorang menjawab salam kemudian merendahkan saudaranya. Ini ada dalam Al-Quran, la tuzaku anfusakum. Orang teh tong anggap remeh kepada saudara kita yang lain. Tong merasa diri kita teh suci. Oleh sebab itu, pelajaran dari saum diantaranya adalah jangan kita merasa pandai. Tapi kita harus pandai merasa, Pak. Apa yang saya maksud pandai merasa di sini? Kita tuh sama-sama hamba Allah. Tak eta tong dihilapkeun. Saum namanya tamat, tapi geuningan lisanna teu dijagi tah. Komo deui ngaheureuikeun ibadah-ibadah saum, taraweh teh tara saware, taraweh gitu ya. Enggak usah lah ya. Karena itu adalah bahasa ulama. Imam Bukhari, Imam Ibnu Khuzaimah. Kalau bahasa hadisnya memang qiyamul Ramadan dan seterusnya. Nah, jadi Al-Qur'an tidak mungkin kita rubah tapi Al-Qur'an mampu merubah siapa saja.
Percaya atau tidak, orang beriman pasti yakin. Yakin atau percaya, Pak? Yakin terus kabuktos nyapanya? Asa apa? Niatnya betul. Tetapi ada juga orang yang dekat dengan Al-Quran, dia tidak menjadi syafaat. Bahkan dia termasuk golongan yang pertama kali didorong dengan keras masuk ke dalam neraka Allah. Saha? Kalau ketika membaca nanti itu ikhlas. An yuqala qari'un. Bohong cenah anjeun mah maca Quran teh yang disebat qori, ahli baca, tah kitu. Sami sareng masalah anu jihad fisabilillah, sareng anu dermawan. Kalau tidak ikhlas, Al-Quran bisa menyebabkan yang dibacanya itu pertama kali dimasukkan ke dalam neraka Allah Ta'ala. Nauzubillahi min dzalik. Nu kedua, seseorang bisa direndahkan dengan Quran, bisa juga dimuliakan dengan Al-Quran. Siapa yang direndahkan dengan Al-Quran? Mereka yang menjadikan Al-Quran itu tidak sebagai pedomannya. Ieu mengarah batur we apaleun cenah urang teh muslim ngeser Quran, baca henteu begitu ya. Nah itu hati-hati. Baik, yang berikutnya ini ada dari sahabat Tamim Ad-Dari. Di antara keutamian Al-Quran, man qara'a bimi'ati ayatin fi lailatin kutibalahu kunutu lailatin. Siapa yang membaca 100 ayat di waktu malam, maka dia seperti orang yang kunut sepanjang malam. Nah, kunutnya naon ya Pak? Sanes Allahumma dina fiman hadait ya. Kunut itu tulu'ud doa, lamanya dia berdoa atau lamanya dia beribadah karena khusyuk atau nikmatnya begitu ya. Bahasa sederhananya seperti itu. Jadi ada ayat Al-Quran itu yang dijelaskan keutamaan per ayatnya, suratnya, sesuai dengan hadis, ada yang sahih, ada yang dhaif, bahkan ada yang palsu. Bapak, Ibu, kunaon rajin sholat duha, ngerah beunghar. Nah, maca surat Al-Waqiah hoyong beunghar. Itu tidak ada hadis yang sahih. Ya. Yang paling menakutkan adalah Bapak mengapa dan Ibu mengamalkan satu amalan rizki tapi merupakan amal sholih itu adalah rizki. Lamun orang masih kena tetap negakeun qiyamul lail, salat wengi, sok tahajudna, sok duhana, sok ngaos Qur'anna, eta teh rizki, Pak, Bu. Tarang sok hilap kadinya. Di udah ka apa yang ku sapali jalmi mah nu namina rizki teh nyaeta artos begitu ya. Dugi ka aya nu nyarios kieu Ramadan teh cenanya asa teu berkah, nah teu berkah. Jualan teu payu, budak jadi bangor. Wah, tidak ada hubungannya begitu ya. Baik. Ada juga ayat yang mengatakan sahih tapi maknanya yang tadi harus diluruskan. Al-Ikhlas itu sepertiga Quran. Apakah orang yang membaca sepertiga berarti khatam Quran? Nah, gitu ya. Baik. Nah, itu barangkali diantaranya tentang Quran mah. Ayeuna tentang saum ya Pak nya. Daya donana ieu teh. Naon margina saur Nabi, saum teh amalan yang la mislalah la idlalah teu aya nu tiasa naon namina teh? Nu sami sareng saum. Tidak ada yang bisa ngelehkeun. Kalau buat salat teu aya, Pak. Bu, leres teu? Salat sareng saum saean mana, Pak? Salat sareng saum saean mana, Pak? Dua nana oge sae rukun Islam. Ngan pahalana ageung mana saum jeung salat. Kalau seorang beriman melakukan kedua-duanya, saum itu lebih. Kenapa? Orang yang saum pasti salat, orang yang salat belum tentu saum. Ya. Ada amalan-amalan di dalam saum itu yang bisa dilakukan di luar salat, Pak. Ya, sasapu, nya beberes, ngapalkeun. Anu salat biasa teu pas sasapu, Pak. Tah kitu nya. Jadi tidak ada lagi pertanyaan, ari kumaha cenah jalmi nu saum tapi teu satara salat. Kapungkur ieu mah kapungkur. Guru abdi Ustaz Dedi Rahman, Allahu yarhamuh, kantos nyebatkeun, ngaumpamikeun nyaeta jalmi nu dibaju aluhuran tapi teu nganggo hadapan. Saya rasa jawaban Ustaz Dedi ini tidak salah dan bahkan sopan ya. Bahwa artinya apa? Orang tersebut orang yang membuka auratnya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Saya rasa benar begitu. Tetapi kalau kita lihat pendapat Syekh Utsaimin rahimahullahu taala dan syekh-syekh yang lainnya, keras Pak, langkung tegas gitu nya. Apa yang dimaksud? Bohong wae barang siapa man lam yada qaula zur, siapa nu teu tiasa ninggalkeun ucapan bohong, maka laisa lillahi hajah, teu peryogi Allah Subhanahu wa taala mah fi an yada ta'amahu wa syarabahu, dari orang menahan lapar dan dahaganya. Teu aya peunteuna Pak. Leres teu? Eta teh ngabohong. Ari ngabohong jeung ninggalkeun salat mana nu langkung ageung. Nah, gitu we nya. Ari ngabohong masuk sulumputan, salat mah neng terapisan. Pemisah antara muslim dan kafir adalah tarkus shalah. Maka bagaimana mungkin kita mengatakan saumnya diterima? Yang kita katakan saumnya ada nilainya tapi nilainya hancur karena dia meninggalkan kewajiban yang lain. Begitu. Maka hati-hati orang yang saum jangan merasa tenang dari azab Allah,
Jagalah batasan-batasan Allah Subhanahu wa taala. Tah ieu nu ku Rasulullah disebutkeun li soim farhatani. Buat orang yang saum itu ada dua kebahagiaan. Kebahagiaan nu hiji tiasa diraoskeun di dunia, kebahagiaan nu kadua engke jaga di akhirat. Apa itu? Iza aftara fariha, ketika berbuka dia bahagia. Pertanyaan saya sama Bapak dan Ibu Akang Teteh, ari bahagiana teh karena ada makanan atau tidak? Cing, Pak Bu, ya. Bahagianya itu ketika ada makanan atau tidak, walaupun disebutkan Nabi ketika berbuka dia bahagia. Ketika ada makanan bukan. Ternyata bukan masalah ada makanannya, tetapi karena memang itu adalah waktu-waktu yang dia Allah tahu bahwa batasannya dia sudah berhasil. Makanan itu adalah tambahan. Karena Nabi tidak menyebutkan makanya kudu makan korma, takjil teh, komo ayeuna mah takjil teh tos robih tos ngagiser nya. Ngiser maknana teh naon takjil teh Pak Bu? Nu amis-amis. Naon takjil teh? Korma. Gitu ya. Padahal takjil itu tentu orang yang belajar bahasa Arab sudah sangat tahu. Yaitu apa namanya? Bersegera. Di urang mah masih ada takjil. Waduh, masih ada takjil tos tabu sabar tos salapan wengi Pak. Takjil pas tadinya. Sedia takjil atau dijual takjil. Takjil bisa dijual Pak gitu ya. Nah, baiklah, itu mah hanya makna saja, tetapi kita supaya apik, mudah-mudahan Bapak dan Ibu, saya kalau nggak salah pernah cerita di sini atau tidak ya, ada teman saya itu ketika melihat tayangan televisi, ada anak yang kaum muslimin, atau udah mulungan runtah mah Pak, sakinten daruntah mah ayanu saya, ayanu awannya, iya mah jukut Pak, di padang pasir, jukut. Kenapa? Karena tidak ada makanan. Kalau kita membayangkan kepada kejadian seperti itu, rasanya malu kita tidak bersyukur pada Allah. Orang mah sujud ayeuna pada nikmat. Batur mah Pak, boro-boro ka masjid. Milarian tempat anu iuh oge sesah Pak. Ya. Nu nentra ditembak ku batur begitu ya. Bagaimana kita kurang bersyukur kepada Allah pada hari ini orang Indonesia? Mengapa kita tidak malu? Dulu saya pernah iri. Nah, orang Yaman, orang Syam didungakeun ku Rasul, keberkahan tempatnya. Ternyata pantes sur abdi teh Pak. Dari itu Madinah keadaan sangat-sangat sulit dan ujian begitu luar biasa, ada orang yang masih soleh. Sama seperti Al-Quran. Dulu barangkali kita menyangka, nah hanya mukjizat Nabi, mani Al-Quran. Pernah nggak Bapak begitu? Abdi makan tos Pak, ya. Aya pertanyaan, ari Nabi Musa tiasa meulah lautan. Aduh, katinggal kabayang urang teh nya kumaha ninggal film nama. Lautan beulah. Nabi Ibrahim teu kuat, teu kaduruk, nya. Naon saha deui Pak? Nabi Isa tiasa ngahirupkeun. Nabi Muhammad Al-Quran dulu bukan menyepelekan, bukan, cuma bertanya karena yang kita gambarkan adalah gambaran fisik Pak, Bu. Ya, Al-Quran apa hebatnya? Dulu mungkin seperti itu anak-anak banyak. Ya bilir kali orang naros. Apa hebatnya Al-Quran? Nutan dek, inna nahnu nazalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Al-Quran itu kesayangan Allah yang luar biasa. Betul-betul mujizat yang sampai tidak ada yang bisa merubahnya. Yang kedua, Nabi sareng Rasul nu sanes mah upami ngantunkeun eta mujizatna teu ngiringan Pak. Aya deui teh kitu. Jo urang teh nya meser tongkat ngahaja, beulah moal aya ya. Tapi Al-Qur'an Rasulullah meninggal dunia, cintanya Allah kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan hanya dijadikan mereka lebih banyak paling banyak di surga nanti, tetapi Al-Qur'an tetap membimbingnya. Pikeun saha? Pikeun anu ngajadikeun Quran sebagai wahyu Allah. Wa zakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin, surat Az-Zariyat. Tetaplah memberi peringatan dengan Al-Haq, dengan Al-Quran, dengan Islam. Karena peringatan itu hanya manfaat kerjalmi anu yakin hungkul. Nu teu yakin mah ulah. Baik, ditutup ayeuna kalimah. Mudah-mudahan kita, saum kita, ngawas Quran kita, amalan kita, dasarna imanan wahtisaban. Batur engke bakal sirikeun, batur engke bakal protes. Nah, urang teu diasupkeun ka surga, hiji syarat imanna teu aya. Lamun ayeuna bapak kenging protes ka SD, nah abdi teh kenging rapot SD, da abdi jeung budak SD diadukeun sok abdi nu langkung pinter mah leres teu Pak? Nya, bapak teh teu kantor sakola misalkeun. Kenging teh ka SD kitu Pak, ka guru SD. Bu, abdi nah teu kenging rapot. Da abdi mah langkung pinter sok diadukeun jeung budak SD kelas genep sakantenan gitu ya. Tidak bisa. Kenapa? Karena tidak memenuhi syaratnya, yaitu jadi siswa. Ya. Nah, syarat masuk surga nanti ada aroyan dan sebagainya, nanti oleh guru kita yang lain dijelaskan. Maka tidak seseorang bisa mendapatkannya kecuali syaratnya satu, iman, yang kedua ihtisaban.
Insya Allah mudah-mudahan saya doakan saum kita dan ibadah kita lainnya diterima Allah Subhanahu wa taala dan kita bersama Rasulullah SAW di dalam jannah firdaus. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.